Ieu syair nyaritakeun nu henteu dijieun-jieun, nyaritakeun kahirupan kusim abdi karandapan, teu aya tempatnya lindung diri abdi nuju bingung, gering nangtung ngalang layung, duba dan dugi kabegung, sangsara ka rasa pisan, hirup di tanggung sorangan, pahitna ka rasa pisan, duh Gusti abdi tulungan, karasa pisan sedihna mun inget ka Ibu Rama, moal kieu caritana sedihna ka bina-bina, ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat, koca unggal dinten bintit kana hate nu nyeletit. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ieu syair diseratna dilebet kobongnya lira, kenangan anu pangpahitna mugia aya hikmahna, nyaritakeun kahirupan nu kacida kanyerian, kumertua di benduan nu nyerina alabatan, kieu geuning karasana, hirup sagala teu boga, liek eueuh ragap taya, nyeri dina jero dada, rumah tangga nuju tenang, hirup teu loba kahayang, di imah cuma numpang, jeung seueur pisan kakirang. Memang ceuk batur mah susah, tapi hate henteu resah, istri henteu ngajak susah, nu aya ge kalah bingah, tapi kunaon akhirna mertua anu panasna, peda sagala teu aya cara kahoyong anjeunna, hirup serba kacukupan, hirup seueur kasenangan, eta kahoyong anjeunna, cara kahoyong manteuna, tapi mertua mitutur mun teu bisa cara batur, heku anjeun atur-atur, mun teu bisa anjeun kabur. Kaluar ti imah ieu tong balik deui ka dieu, tong nincak deui ka dieu,
tong aya di imah ieu terus abdi teh angkat tabuh 5 saparapat alon hati asa lumpat untung hujan entos raat abdi ngajug juga kidul nyandak hate isin wungkul pamentebe remjeng tungkul badan ngadeg deg cinekul buleud tekan dina hate rek aya rek eueuh bae sanajan hirup harese asal tibra kana sare ngajugrug gabring arangkat bari ngadu ateulat paling kana kuat mugi aja dikiparat sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habib